Kang ayat tangka nagasari panutan germujah namangkat tiga ligarka tepang kumangsa aduh silo karena diri abdi kersono ikan tuntepi neng dina sapunya repeget simpai paturai alim patepi tang tu lo pagogoda tapi niat kudu kebat ku gogoda ulah hebat geningan ku gogoda ulah hebat tapi niat kudu kebat ku gogoda ulah hebat ku gogoda ulah hebat tersangka cinta kening pegang kuriatna mere janji sanyan oreng ukur ngabibita abong kena ka anu hina janji henteu jeung buktina keur waktu tepung munggaran mastikeun ngajak rimit najan ayah gerganti wawancara jeng anjeun
nyarita arek ngabela orang te ayam nyata. Sini pegat yang cima kunaon te aya beca mata kesel ngajeng-ngajeng. Panginten salira pundu geus lawas.